Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Di mana-mana sumping dintenan wengian satengah tina sasi Sa'ban nu disebat nisfu Sa'ban sunat kanggo urang ngelaksanakeun rupa-rupa aktivitas amal ibadah. Wengina dianggo salat qiyamul lail sapa panjang wengina dianggo ibadah salat sunatna zikirna tasbih tahlil tahmidna nya istighfarna oge unjukan ka Allah Subhanahu wa taala nyuhungkeun rupa-rupa anu diperyogikeun ku urang sadaya isi ku rupa-rupa naon doa. Siangna dianggo saum, dianggo ngalaksanakeun warnaning aktivitas amal ibadah. Tasbihna, tahlilna, tahmidna, takbirna, oge eusi ku rupa-rupa doa. Nyuhungkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres sumuhun. Margi wengian nisfu Sa'ban, dintenan nisfu Sa'ban eta ngarupakeun wengian, ngarupakeun dintenan anu luar biasa. Ngarupakeun wengian, ngarupakeun dintenan anu istimewa. Amal ibadah anu dilaksanakeun dina eta wengi, dina eta dinten makbul. Doa anu dipanjatkeun dina eta wengi, dina eta dinten diijabah ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Diuningakeun hadis ti Sayyid Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an anjeuna nampi ti Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saur Gusti Rasul, sumping ka kami malaikat Jibril dina wengian satengah tina sasi Sa'ban. Lajeng malaikat Jibril ngadawuh, saur malaikat Jibril teh, ya Muhammadu irfa ra'saka ilas sama. Hei Muhammad, kedah ngangkatkeun salira kana mastaka salira anu mulya ka langit. Maka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, nawengi ieu teh Jibril, wengian naon? Maka malaikat Jibril ngadawuh ka Gusti Rasul, hadhihi lailatun yaftahullahu fiha salasu mi'ati babin min abwabir rahmah. Wengian ieu teh nyaeta wengian mukana Allah Subhanahu wa taala kana 300 pintu tina mangpirang-pirang pintu rahmat. 300 pintu rahmatna Allah ku Allah Subhanahu wa taala dina eta wengi, wengian naon? Nisfu Sa'ban dibuka ke yaghfirullahu li jami'i man la yushriku bihi syai'a. Dina ieu wengi Allah Subhanahu wa taala ngahampunten
kajalmi anu teu musyrik ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanajan bari gede kacida dosa na eta jalma, dina salagi eta jalma teu musyrik, tobat ka Allah dina eta wengi, melas melis ka Allah Subhanahu wa ta'ala dina eta wengi, nyuhungkeun dihampunten, maos keun naon istighfar, neda pangampura ka Allah Subhanahu wa ta'ala, jelas-jelas ku Allah dinaon dihampura. Leres. Janten dina uwengian nisbu Sa'ban teh ku urang dianggo tobat ka Allah. Neda-neda kana pangampura ti Allah Subhanahu wa ta'ala, nyuhungkeun pangampunten ka Allah tina warnaning naon dosa anu sapapanjang yuswa kurang dinaon dipidamel. Tobat dina eta wengi, maoskeun istighfar, melas melis ka Allah Subhanahu wa ta'ala, neda kana maha kawasa hapunten pangampura tina warnaning dosa, jelas ku Allah dosa urang dinaon dihampura. Leres. Salianti dosa naon musyrik, sebesar apapun dosa manusia dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangampura Allah jauh kacida pisan gedena, teu tiasa dibandingkeun jeung dosa manusia. Dosa hamba na Allah leutik kacida dibandingkeun sareng pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala anu agung puhara. Leres. Tah pangampun dan Allah dikubrakeun dina eta wengi kanggo jalmi nu kersa neda pangampurana. Nya Bu seueurkeun istighfar dina wengian nisbu Sa'ban teh, neda-neda kanu maha kawasa, neda pangampura tina warnaning dosa urang kedah gede rumasa. Saincak-incak nate dosa, weh, saucap-ucap nate, pan gitu sanes. Gitu sanes Bu. Sumuhun. Saur malaikat Jibril, illa ayyakuna sahiron. Kecuali jalma, dosa jalma nu teu dihampura teh. Kecuali aya dosa jalma nu teu dihampura teh tukang sihir. Leres. Oge deuih tukang jina. Sengseong. Oge mudminu homrin. Jalma nu tuluy we mabok. Mabok teh geus jadi rutinitas. Leres. Ngabiasa, ngabudaya, dilanggengkeun, nginum wae, lain ngopi wae. Tah eta jalma kecuali ku Allah teu dinaon, teu dihampur, teu dihampura dosa eta. Atanapi ukukul walidain, nusok nganyenyeri ka indung bapak. Oge deui aya keneh sababaraha dosa nu teu dihampura. Saperti musahin anu tuluy we ngalanggengkeun kana permusuhan, sok ngotelan ka tatangga teh, ka baraya teh, ka keluarga teh, ka saudara-saudara teh. Leres. Ngalanggengkeun kana permusuhan. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, yatlu'ullahu ta'ala ala khalqihi lailatan nisfi min sya'bana fayaghfiru li jami'i khalqihi illal musyrika wal musahin.
Sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ningal kalayan paningali rahmat kamahlukna Allah dina uangian satengah tina sasi Syaban. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ngahampunten kasadayana makhlukna Allah kecuali jalma-jalma musyrik. Kecuali jalma anu musyrik. Oge musahin jalma anu ngalanggengkeun kana permusuhan. Osok mumusuhan, osok ngamusuhan kasahana kadulur, kadulurna musahin teh nyaeta al musarimu li ahihil muslim. Nusok ngotelan ngamusuhan kadulurna sesama naon muslim. Leres. Lamun teu jail teu ngaganggu kabatur teh getek teu nganyerikeun kabatur teh. Leres. Oke, dauhan Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saur mantena, idza kana lailatul nisfi min syabana, faqumu lailaha wasumu naharaha. Fa inna Allah ta'ala yaqul, ala min mustaghfirin fa'afirullah. Ala min mubtalin fa'afiyahu. Ala min mustarzikin fa arzuqahu ala kadza hatta yatlu al fajr. Sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana-mana tos dugi kana wengian nisfu Syaban. Dina di mana-mana tos cunduk kana waktuna dugi kana mangsana. Wengian satengah tina sasi Syaban, pakumu lailaha, mangka kudu ngadeg aranjeun kana wengianan nana. Wengian nisfu Syaban entong dianggo kerek, tong dianggo ngarengkol, tong dianggo ngadah dir. Leres. Muhun ngagojot ngarengkol morong morongkol. Tapi kedah dianggo qiyamul lail, dianggo ngalaksanakeun warnaning ibadah, dianggo ngalaksanakeun salat sunat, dikir istighfar sinareng amal-amal ibadah anu sanesna. Sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasumu naharoha. Oke, siangna kedah dianggo ngalaksanakeun naon? Sahum. Fa inna Allah ta'ala yakul, sabab Allah subhanahu wa ta'ala eta tos ngadau sahur Allah. Ingat sahabai jama anu menta pangampura dina eta dinten dina eta wengi, mangka kami ngahampura ka eta jalma. Ingat sahabai jama anu gering menta dicagerkeun dina eta wengi, niscaya kami nyagerkeun kana geringna, ngaleungitkeun kana panyakitna. Ingat sahabat jalma nu menta rizki ka kami dina eta wengi, jelas kami ngarizkian ka eta jalmi. Lajeng Allah teras nataan pangabutuh makhluk. Dugi ka subuh. Sareng saterasna Allah subhanahu wa ta'ala nataan kabutuh jalmi nu dipanjatkeun dina eta wengi, ku Allah dicumponan sagala rupa pangabutuhna. Allah muningakeunana dugi ka bijilna fajar, dugi ka subuh. Teras ku Allah disalabarkeun nya pangabutuh makhluk nu dipanjatkeun dina eta wengi, jelas Allah kumaha. Jelas Allah kumaha. Nadunan ngaijabah kana pamenta sakabeh manusa. Jelas Allah nganauna ngaijabahna.
diuningakeun dina kitabul barokah sayaktosna jin manuk anu beterbangan di angkasa di awang-awang, makhluk anu halali berdi mana di angkas di angkasa, oge satogala lauk-lauk nu aya di mana di lauk di lautan, oge lauk-lauk nu aya di wahangan, yasumuna yauman nisfi min sa'bana. Eta sadayana saraum dina dintenan satengah tina sasi sa'ban. Oge katampi ti Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ahya lailatal idi wa lailatan nisfi min sya'bana lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulubi. Sahabat jalma nu ngahirup-hirup kana wengian Idul Fitri, Idul Adha, wengian nisfu Sya'ban, mangka moal maot hatena dina dintenan maraot pirang-pirang hate. Seueur pisan kaistimewaan, kamulian-kamulian amal ibadah dina wengian dina dintenan nisfu Sya'ban. Oge sayaptos nak malaikat Jibril eta lungsur ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina wengian baro'ah, dina wengian nisfu Sya'ban. Lajeng malaikat Jibril ngadauh ka Gusti Rasul, saur malaikat Jibril, ya Muhammadu ijtahid bi hadhihi al-lailah fa inna fiha taqdil hajatu. Fajtahadan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qaiman fa atahu Jibrilu marratan saniyatan, ya Muhammadu. Sayaktosna malaikat Jibril alaihi salam dina wengian nisfu Sya'ban eta sumping lungsur ka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saur malaikat Jibril teh ka Gusti Rasul, ya Muhammad, Gusti Rasul, salira kedah singkil dina ieu wengi, ningkatkeun warnaning ibadah, ngalaksanakeun warnaning ibadah. Saur malaikat Jibril, sabab dina ieu wengi Allah Subhanahu wa taala nyumponan kana sagala rupa pangaputuh. Maka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina eta wengi ngalaksanakeun warnaning naon? Ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sumping deui malaikat Jibril ka Gusti Rasul. Saur malaikat Jibril, ya Muhammad, Gusti, mugi Gusti masihan kabar gembira ka umat Gusti, sabab Allah Subhanahu wa taala eta tos ngahampura kasakabeh umat Gusti dina salagi umat Gusti henteu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Lajeng malaikat Jibril ngadauh ka Gusti Rasul. Saur malaikat Jibril, Gusti, cobi angkatkeun mastaka salira. Maka Kanjeng Rasul ngangkatkeun kana mastakana anu mulya, nengakeun kana pamenteuna anu mulya. Ari pek teh katinggal ku Kanjeng Rasul, pintu-pintu surga ku Allah Subhanahu wa taala dinaonkeun, dibukakeun. Menurut sebahagian riwayat mah ku Kanjeng Rasul katinggal dibukakeun sadayana pintu langit. Pintu langit sadayana dibukakeun ku malaikat-malaikat anu ngajagana, nu ditugaskeunana. Pertama pintu langit kahiji nu dijaga ku malaikat naon teh, ya? Ismail. Lajeng eta malaikat sasauran, saur malaikat teh, tuba liman raka'a fi hadhihi al-lailah. Duh kacida bagjana kang wajalmi anu ruku dina ieu wengi. Lajeng malaikat nu aya di pintu langit kadua, penjaga langit kadua,
sasauran saur eta malaikat tuba liman sajada fi hadhil laila. Duh kacida bagjana kanggo jalmi anu sujud dina ieu wengi. Lajeng malaikat penjaga langit katilu sasauran saur eta malaikat tuba liman daa fi hadhil laila. Kacida bagjana jalma anu ngadoa dina ieu wengi. Lajeng malaikat penjaga langit kaopat anjeuna sasauran saur eta malaikat tuba liman baka min khasyatillah fi hadhil laila. Kacida bagjana kanggo jalmi anu ceurik kusabab banget sieun ku Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi. Lajeng malaikat kasabaraha kalima anjeuna sasauran saur eta malaikat tuba liman amila khairan fi hadhil laila. Kacida bagjana kanggo jami nu midamel kana rupi-rupi amal kasaean dina ieu wengi. Lajeng malaikat ka genep saur malaikat ka genep hal min sa'ilin payuto su'aluhu. Sahabai jalma anu menta kasaha ka Allah dina ieu wengi mangka jelas dipasihan ku Allah sagala rupa pepentaanana ku Allah dinaun diijabah. Lajeng malaikat penjaga langit katujuh anjeuna sasauran saur eta malaikat hal min mustagfirin payug parulah. Sahabai jalma anu menta pangampura ka Allah jelas sagala rupa dosa na ku Allah dinaun dihampura. Saur Gusti Rasul mangkasim abdi tumaros ka malaikat Jibril. He Jibril, ila mata takunu hadhil abwabu mubtahatan, dugi ka iraha ieu pintu-pintu langit dibuka keunana ku Allah Subhanahu wa taala. Saur malaikat Jibril, ila tulu il fajri, dugi ka bijilna pajar, dugi ka waktos naon subuh. Janten wengian setengah tina sasih naon Syaban kedah dianggo kesempatan ku urang ku ngalaksanakeun rupa-rupa naon ibadah, rupa-rupa salat naona sunatna, rupa-rupa naona zikirna. Urang mentah ka Allah Subhanahu wa taala, doa sadayana panjatkeun sagala rupa pagabutuh urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nu paling penting dina eta wengi anggo tobat ka Allah, nyieurkeun maoskeun istighfar. Nya Bu? Sahur Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lajeng malaikat Jibril sasauran Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi ngamerdekakeun tina neraka sabing bilangan bulu domba bani kilab. Sabing bilangan bulu domba bani kilab umat Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ku Allah diperdekakeun tina naon ta neraka dina wengian nispu naon teh Syaban. Para wargi anu kusimabdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, diuningakeun dina Raudhul Afkar. Nabi Isa alaihi salam dina hiji dinten ngalangkung kana hiji gunung, nuju ngalangkung teh kana eta gunung Nabi Isa kaget, lain kagetanan tapi kaget anu kacida ngarasa model heran aneh da anjeuna ningali kana hiji batu anu hejo indah luar biasa. Eta batu teh kacida naona
indahna, kalintang pisan hebat, hebatna. Nabi Isa tertegun, terheran heran takjub kacida nauna. Kaget, kagetna ku kahebatan eta batu. Sehingga ku Nabi Isa hantem eta batu teh ditinggalian bari dikuriling, dikurilingan, ditingali tina setiap penjuru na eta batu teu aya awona sadayana hebat indah luar biasa hebat kacida warna na teh betah di naona ditingali na nuju ngurilingan nitenan kana eta batu. Allah subhanahu wa ta'ala masihan wahyu ka Nabi Isa alaihis salam lungsur saha malaikat Jibril. Saur malaikat Jibril teh ka Nabi Isa, Gusti, na Gusti maksad nguninga kana perkawis anu langkung kaget, langkung model, langkung pika naoneun, heraneun, pika anehen tibatan, hebatna ieu batu. Kumaha saur Nabi Isa, kantenan we hoyong nama. Pek teh ibu, ujug-ujug Nabi Isa ningali kahiji sepuh anu nuju ibadah dina luhur eta batu. Tadi nama teu kanaon, teu katingal. Tadi nama teu katingali, leres. Mohon, ayeuna ujug-ujug katingal. Dina luhur eta batu teh aya hiji pameget, aya hiji sepuh anu nuju ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bari eta sepuh teh nyepeng kana iteuk anu hejo. Gigireun eta sepuh aya tangkal anggur. Ditaros ku Nabi Isa eta sepuh teh. Saur eta sepuh, ieu anggur teh rizki kanggo sim abdi sadidin, sadidinten. Janten eta sepuh ibadahna ka Allah subhanahu wa ta'ala teu lireun-lireun, teu incah tina eta batu. Cicing we dina luhur eta batu teu lireun-lireun ibadah darizkina ku Allah tos disayogikeun nyaeta naon teh? Anggurnya. Gigireuna teh aya anggur anu meuh peuy anu naon meuh peuy teh naon mihpril lebet kitu teu kedah dipilarian rezeki teh nyamperkeun nyalira nyamperkeun sorangan. Nabi Isa naros ka eta sepuh punten ari salira ibadah dina luhur ieu batu tosabaraha lami. Maka eta sepuh ngawaler ka Nabi Isa. Saur eta sepuh teh tos 400 tahun ibadahna dina luhur naon? Na luhur batu. Luar biasanya. Kacida hebat. Kacida hebatna. Sehingga saur Nabi Isa, ya Rabbi, ma adzunnuka holakta holkon abdolu minhu. Sim abdi yakin salira moal ngadama, henteu ngadama kahiji makhluk oge anu langkung utami tibatan ieu sepuh. Maka malaikat Jibril ngawaler ka Nabi Isa alaihi salam. Saur malaikat Jibril, man sholla lailatan nisfi min sya'bana min ummati Muhammadin rak'ataini fahuwa afdalu min ibadatihi arba'i miati amin. Sahabai jalmi ti umat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu salat dina wengian nisfu sya'ban sabaraha rakaat? Dua rakaat eta langkung utami tibatan ibadahna ieu sepuh di luhur naon teh batu di tengah naon gunung di tengah leuweung sabaraha taun 400 tahun eta hebatna umat Kangjeng
Kanjeng Rasul, sehingga Nabi Isa ngadauh, saur Nabi Isa teh, latamannaya min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jelas kami ngarep-ngarep hoyong janten, hoyong kalebet tina sebahagian umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadahna ngan saukur salat 2 rakaat tiasa ngalangkungan kautamaanana, karena ibadahna eta sepuh leuhur batu tengah leuweung nya gigir naon gunung salami 400 tahun ku Allah subhanahu wa ta'ala diijabah. Mungkin Nabi Isa dilungsurkeun ka mana? Ka bumi, bertindak sebagai ulama nya. Leres. Mohon sanes sebagai nabi, sanes sebagai rasul, tapi ngalajengkeun kana syariat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nyebarkeun kana syariat na Gusti Rasul, ibarat para ulama. Janten wengian nisbu Sa'ban, dintenan nisbu Sa'ban, eta kalintang pisan agungna, wengian anu kalintang pisan muliana, anu sakedahna ku urang dialap kesempatan kanggo ngalaksanakeun warnani aktivitas amal ibadah dina eta dinten ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sumuhun doa dina eta dinten diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma